Hey you, don't make a cry, then you can hurt you is in favor. Who are you, Mr. Sharif? Wow. Aduh, cek orang turis, Kak Sharif, dijawab. Oh, dijawab Bu Abite, oh ambur kakok. Maksudnya ambur kakok atau? Oh datunya. Kan itu nage how are you Mr. Sharif. Nah jawabnya ambur kakok. Oh maksudnya? Nanya deh. Nanya. Kumaha. Oh my darling. Ecek turis teh. I'm a darling. I'm a darling. Jawab Gus Sharif. Dijawab. Kumaha. Ayak me te eling-eling. Maksudnya ayo modarna kemana atuh. Terus nyanyiin aku mah nyanyi. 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 Barat aku mah lagu. Lagu barat. Oke. Di John Lennon. Hey, wish for. Tak itu mah lumayan we atuh. Iya. Oke, wish for. Ai mana gaya naon atuh mane jiga nu cacingeun atuh? Di barat mah kitu kan gaya. Lain gaya atuh mah mane daripada kieu. Halei, wish. Wah bener. Yo. Itu gaya na kitunya. Kumaha gaya na kuat. Mah gaya bieu, gaya bieu. Jeus. Tuh kan alusnya jiga super kingannya. Ya lo. Cuek. Mana mah jiga standar motor. Yo. Oke. Musik. Khusus untuk orang Bandung. Khusus. Mana mami milu wae, nggak ada acara yara milu wae maneh macam. Kalau honor jangan siap main milu. Ayo bok nate naon yara mah bageur sih. Hey you, don't make a cry. Then you can hurt you is in favor. Remember, you was good in my heart. Then you can my heart. You is in favor. Hey June, Junaidi. Ai mana kaganggu ku tukang cilok. Hey Ju Junaedi mana emang? Maneda. Ula Junaedi nges tadi tuh mana teh fokus. Antep Junaedi masih ada dagang cilok. Oh mana emang kemana wae nyanyi teh. Tulikan sia. Kila bu kadahar. Ibu kadahar. Ibu kadahar. Hey Ju. You're back again. Then you can hold your wish in favor. Raper. Remember, you are stood in my heart. Oh my heart. Then you can, my heart, you is in favor. Hey Jun, malam bulan purnama membangkitkan cahaya. Karena terang bulan, bulan yang bersinar membangkitkan cahaya. Tulungan naon sia teh kasebeleun maneh sia teh. Maneh mah jadi kana dangdut erek barat-barat erek dangdut sia teh. Loba orang seni di teh apaleun sia teh tupami ge apaleun sia teh. Loba orang seni arapaleun kana lagu sia teh. Da teu bisa ngah lagu. Lamun kira-kira teu bisa serenkeun. Serenkeun ka saha? Ka indung bapana. Abi bade diserahkeun. Bener sia teh. Balik sia teh. Nyanyi mah dangdut sia teh. Contohan sia teh. Gerakeun maneh mah.